Bager mah 100 juta tilil gara-gara Pak Haji Ahang anu sayang nu sayang sabaraha eunnya demutan tilil gara-gara Pak Haji Undi anu bager anu pangcanggihna lah ieu mah kangge canggih eta tilil deui gara-gara aki huis anu bager kacini rambutna bodas Pak RW, Bapak RW, Bapak RW, Bapak RW.
Kehula, tadi sarang ibu haji naon eta? Sarang saha? Oh,
Joko Joko Ampiran sok direncangan Pak Kubu. This
Panganten gaya, pahajat oke gaya. Aduh, bingung pikiran. Terima kasih.
lanjut. Doi, lanjut.